Orang setempat mah pan. Heeh. Aing mah orang dieu tah. Gitu kan. Gitu. Bingana urang dinya ngan nu biasa sok gitu we di jalan kana pel gitu. Nya nu kana sok kana minum kana kana obat gitu tinu sasarina mah. Nu daek kikituan teh. Nggak nu eta Kan mah. urang ge da eueuh mang. Kan tanaga eueuh manehna teh. Kemampuan eta paling ge markirannya. Kalau di Cibolang mah nyebrang-nyebrangkeun mobil heueuh budak Cibatu hungkul. Oh, bebenangan duit teh bagoy. Os. Bagoy. Iya, os eta. Berarti tempatna gede nya. Jeung nu asupna loba meureun. Dihitung-hitungnya kamari urang cek ningali gitu nya. Heeh. Di isuk teh pika peuting beunang 1.200.000. Wah, atuh badak eta. Atuh deui ngare toronton bagoy. Nah, penonton. Goceng coba. Goceng 2000 lobana teh. Sabaraha urang eta? Nu kaluar mayar, Oh, nu mayar. Jadi parkir aya saeutikan mah. Pada eta mah jadi polisi. Oh.